Pernah stres? Oh, tuh, osok. Berarti jalmi sebab lamun teu stres mah lain jelema eta. Karena alamiahnya dia stres manusia itu. Nah, ketika dia punya masalah, apa yang dia lakukan? Rasul ngajelaskeun Bapak Ibu. Ternyata ciri yang paling mendasar orang disebut sehat mental itu sampai Rasulullah mentakjubinya. Mentakjub itu kaget luar biasa. Ajaban kata Rasul luar biasa. Li amril mu'mini untuk urusan orang-orang yang beriman. Walaisa dzaka li ahadin illa lil mu'mini, dan hal ini tidak akan terjadi kecuali pada orang-orang yang beriman saja. Kata Rasulullah yang pertama, in asobathu sarra'u syakaro. Bukti orang sehat mental itu ketika dia mendapatkan hal yang dia sukai, dia bersyukur. Dan sebaliknya, wa in asobatu darra'u sabaro, ketika dia mendapatkan hal yang dia tidak sukai, dia bersabar. Fakana khairan lahu, dan sabar itu baik untuk dirinya. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Selepas kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana atas segala limpahan nikmat yang Allah berikan, kita masih diberi kesempatan untuk terus senantiasa melaksanakan salah satu bentuk ketaatan kepada Allah, yakni dengan menghadiri majelis ilmu di majelis kajian Ahad di Masjid Abu Bakar As-Siddiq ini. Tentunya mudah-mudahan berkumpulnya kita di sini dengan niat yang lurus untuk meningkatkan iman, menambah ilmu, dan memaksimalkan amal soleh kita di kehidupan ini. Kemudian juga berkumpulnya kita di sini mudah-mudahan menjadi lantaran turunnya rahmat dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala, yang tentunya mudah-mudahan akan mempermudah kita untuk memasuki surganya Allah Subhanahu wa taala. Ikhwatul iman rahimakumullah, pada kajian Ahad di pagi hari ini insyaallah kita berkesempatan belajar kembali bersama Ustadz Irfan Firmansyah. Alhamdulillah beliau sudah berada di hadapan kita semua. Insyaallah tema yang akan kita bahas pada pagi hari ini terkait dengan masih di suasana pasca Ramadan. Tentunya mudah-mudahan untuk memotivasi dan menambah semangat agar kita lebih istiqomah dalam beribadah. Tema yang akan dibahas terkait dengan pasca Ramadan semakin sehat mental. Mudah-mudahan dapat menjadi tambahan motivasi agar kita lebih taat dan lebih takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, dan tentunya menambah khazanah keilmuan kita bersama agar makin menambah kuatnya iman kita bersama. Maka dari itu teman sekalian, mari kita persiapkan penglihatan, pendengaran dan perhatiannya kepada apa-apa yang akan Ustaz sampaikan, yang insya Allah akan sangat berguna dan bermanfaat bagi kita semua. Maka dari itu kajian kita mulai. Pada Ustaz dipersilahkan. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina.
may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah wa la rasula ba'dah amma ba'du. Mudah-mudahan Allah Zat Maha Rahman anu Maha Rahim maparin kasalamatan rahmat kalih barokah ka Bapak Ibu sadayana. Mudah-mudahan Allah Zat Maha Rahman anu Maha Rahim maparin mang pirang-pirang jalan keluar tina setiap ujian dipasihkeun ku Allah ka urang sadayana. Margi urang yakin saya yakin Allah moal maparin hiji ujian hiji masalah anu urang teu sanggup kang ngarengsekeunana. Bapak Ibu sarehat sadayana? Alhamdulillah. Masih keneh aya kakalian lebarana? Pan masih keneh Syawal ayeuna teh. Kaping sabaraha Syawal Pak ayeuna? Kita Syawal keneh Pak. Kaping sabaraha Syawal ayeuna? Nah beda-beda gitu. Ya 24, 25, 26. Anu teu acan nyawalan masih keneh waktosnya upami 2 dinten deui mah. Pamitul dinten deui mah. Hadirin ikhwati iman rahimakumullah. Yuswan dipasikeun ku Allah ka urang sadayana tangtos kedah dipertanggalwalarkeun ke yaumil akhir. Bapak Ibu dipasian Yuswa ku Allah teh sabaraha puluh tahun. Pak. Jadi aya nu usiana 60 tahun kaluhur. Cing acung. Hayang apal 60 kaluhur cung. Nah beut saeutik ngacungna. Da katingali atuh aki-aki hungkul ge loba. Yuswa dipasikeun ku Allah ka urang sadayana Bapak Ibu. Aya nu sebatkeun usia kronologis. Usia kronologis teh usia di etang ti kawit lahir. Disebatna usia kronologis. Aya sebat usia psikologis, kematangan berpikir, kematangan bertindak, kematangan berinteraksi dan lain-lain. Mari bakal kapendak ka aya jalmi anu usia kronologisna misalna 20 tahun, tapi usia psikologisna namanya 10 tahun. Berarti jalmi nu ieu mah berkebutuhan khusus disebatna teh. Dupi Bapak Ibu sami teu usia psikologis sareng kronologisna. Nah jadi ngahulang kieu. Urang radkeun we atunya ayeuna mah anu hadir di dieu yuswana 50 tahunan. Sepakat? Sepakat henteu? Anu kolot mah sepakat pisan. Kan anu ngora cenah ieu kabawa kolot. Kalau usia kronologisnya sebatkeun 50 tahun, ari hisabanana sabaraha puluh tahun? Sabaraha tahun? Kayak itu baru ga umureun teu. Kan jadi ngahulang kieu. Usia kronologis 50 tahun, tapi hisabanan teh 50 tahun Bapak Ibu. Margi di etangna ti kawit usia balik. Usia balik sabaraha Bapak Ibu? 15 lahnya. Berarti hisabna sabaraha? 35. Nah, Bapak Ibu, upami ditaroskeun ku Allah Subhanahu wa taala, kinten-kinten di umur anu sabaraha nu urang tiasa ngabuktoskeun yen dina umur anu eta teh saum urang nu pangsaena. Di umur sabaraha? Nah, jadi lebar ngahulang deui teh. Kan kedah Bapak Ibu ditelusuri ieu teh. Kedah dievaluasi. Bapak Ibu ngalaman ibadah saum sabaraha puluh tahun. Kira-kira di umur yang berapa yang kita meyakinkan bahwa ini umur terbaik yang dimaksimalkan?
dan kita meyakinkan bisa disodorkan menjadi amal terbaik Ramadan kita. Tong bujeng anu mang 10 tahun kapengker atuh nu ayeuna we, ayeuna nu tahun ayeuna Bapak Ibu 2024 kinten-kinten Bapak Ibu yakin Ramadan ayeuna Ramadan terbaik? Cicing bener ngajawab tuh ngagerenyem. Yakin tuh Bapak Ibu? Coba yakin. Cenah teuing. Dan perlu dievaluasi Bapak Ibu. Kenapa perlu dievaluasi? Agar kemudian kita merasa, kalau kita merasa ada yang kurang, maka diperbaiki lagi apa yang kurangnya. Kalau kemudian sudah baik, dipertahankan kebaikannya. Di orang mah boga rasa ada biasa kita Ramadan mah. Padahal kata Rasulullah SAW, manusia terbaik itu adalah man tola umuruhu wa hasuna amaluhu. Yang diberi jatah umur oleh Allah Subhanahu wa taala, wa hasuna amaluhu, dan memberikan amal terbaik di umur yang Allah berikan itu. Kamari Bapak Ibu Ramadan, tarawehan tamat. Tamat. Lulus. Punten 10. Orang bandingkan Bapak Ibu ayeuna. Kumaha paraosan Bapak Ibu upami imam na tarawehan maca amma yatasaalun, bandingkeun sareng qul huwallahu ahad, kira-kira leuwih bungah nu mana? Nah bet kulhu. Kira-kira Bapak Ibu godaan jangan lempengkeun jarum hate upami imam maca an-naba, kira-kira butuh perjuangan? Butuh. Anin naba'il azim alladzi hum fihi mukhtalifun kalla saya'lamun thumma kalla saya'lamun. Tepan langsung Allahu Akbar. Hayang teh ruku we da geus kahandap soranana teh gitu. Ari imam nulikeun deui alam naj'alil arda mihada, kira-kira perasaan orang kumaha? Ya Allah, geuningan maca keneh deui. Rata-rata mun imam maca semakin melandai suaranya, harapan makmum jadi ruku. Tapi ditaikeun deui suarana teh. Kira-kira bahagia? Eta teh namanya bab tarawehan Bapak Ibu. Belum yang lain-lainnya. Maka penting kita mengevaluasi. Kira-kira sehebat apa umur yang Allah berikan pada kita diisi dengan kebaikan. Tapi sebaliknya kata Rasulullah SAW, dan manusia terburuk adalah wasyarrun nas man tala umuruhu wa sa'a amaluhu, diberi umur oleh Allah Subhanahu wa taala tapi kemudian umurnya tidak diisi dengan kebaikan-kebaikan. Bapak Ibu anu kusim geus hormat, kamari simpuring takziah. Dati payun teu acan takziah ka Ustad Adung, Allah yarham di Garut, guru pasantren Tarogong. Takziah ka anjeunna, ka kulawargina. Istrina Umi Masnun ngobrolkeun Bapak Ibu bagaimana kemudian kronologis wafatnya Ustad Adung. Enjing-enjing di pasantren baiat heula. Sareng santri biasa dina kondisi sehat. Rengse baiat ngarengsekeun tugasna sebagai bagian kesra di pasantren. Ngabagikeun seragam, membayar tunjangan kepada guru dan lain-lain. Rengsek itu Bapak Ibu aya nu ngantunkeun jamaah ngiring ngurebkeun ka kuburan. Rengse ngurebkeun saur Umi teh Ustad eungap sesek terus dicanak ke klinik. Sepanjang jalan Bapak Ibu sudah mulai turun saturasinya. Biasa sesak dan gaduh asma. Tapi sepanjang jalan itu Bapak Ibu, beliau sudah menalki dirinya sendiri. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Degikeun ka lebet ka klinik, nyepengan Umi Masnun, pandangan istrina semakin kencang, tahlil semakin kuat, semakin kencang tahlilnya, tapi semakin melemah suaranya. Saudara dokter telami tidaknya sudah tidak ada. Ibu-ibu, upami ibu-ibu ninggal cadage ibu ngantunkeun cigak kitu, bahagia teh. Jadi ibu teh atoh salaki maot gitu. Kudu pugu belah mana bahagiana ieu teh.
Jual bahagia ibu-ibu. Nah bahagia kunaon? Eta Bapak Ibu. Simkuring Bapak Ibu ninggal karena Ustadz Adung, Ustadz yang soleh luar biasa, mendidik istri dengan kesolehan yang luar biasa. Ketika kata dokter tos teu aya saru umi teh kabarudakna, cing tenang, tanggu gorowokan, nangis sawajarna. Abi sudah tidak ada. Urang doakeun. Bapak Ibu. Saur anjeunna, tidak ada kebahagiaan yang paling saya dapatkan kecuali nyanggakeun pun lanceuk ka Allah dina kondisi husnul khotimah. Ucapkeun kalimat la ilaha illallah. Dupi ibu-ibu hoyong ninggal caroge kitu atau ibu hoyong ditinggal kitu ku caroge? Bu, hari ibu teh hoyong ninggal caroge ngantunkeun na pangkuan ibu atau napi ibu hoyong ngantunkeun di pangkuan caroge? Bu, jawab. Cik, Pak, ari bapak, mending keneh bapak ninggal ibu maot atau bapak ditinggal maot ku ibu? Tuh, bapak mah seuri. Ustazna, yang ninggal pun bojo we abdi mah cenah. Ketika orang kemudian diberi umur oleh Allah Subhanahu wa taala Bapak Ibu dan diisi dengan kebaikan, maka nanti akan terlihat di ujungnya. Numawi ayat kalimat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa innamal a'malu bil khawatim. Dan amal itu akan terlihat dengan jelas bukan hanya di awal saja, tapi di ujungnya, di akhirnya Bapak Ibu. Simkuring Bapak Ibu, tahadus binikmah rengseng alaman turbulensi kamari. Uwi umroh Bapak Ibu dinten Kemis, dina pesawat turbulensi luar biasa. Pesawat tos ngawitan sawar pilot teh pramugari teh duduk kencangkan ikat pinggang sabuk pengaman karena cuaca sedang dalam keadaan tidak baik. Kestek we dengan ada biasa turbulensi masih itu. Hari eta makamari Bapak Ibu Masya Allah siga naik korak-korak jol lenyap ke handap nyap ke handap dirinya Bapak Ibu hari eta inget karena mau teh ya Allah tong maka ayeuna itu korma can dibagikeun budak nungguan. Bapak Ibu, ternyata sama semua kisah yang kita alami di pesawat itu. Pas lungsur di Jakarta, sami Bapak Ibu ngalobrokeun teh sepanjang turbulensi nu kabayang wajah kula warga hiji-hijina. Kabayang pun bojo, pun anak, pun lanceuk kabayang sadayana Gusti ayeuna meureunnan rek mau teh. Keur makeung siga kitu aya di Bapak Ibu. Kalakuan jalamin abang orang Indonesia aya nu video geura keur turbulensi teh simkuring lain ngadu eta jelema kalah kaki we simkuring jadi inget Bapak Ibu hiji film dina eta film aya kecelakaan pesawat dan nu salamet teh anu ngamera nih ieu buah-buah jelemana teh keun lagi luar biasa tuh. Tapi lami kalamian di pareuma da mun reuas oge geus kikituan mah tuh lenyap kana Bapak Ibu lamun naik naon motor turbulensi ngelenyap itu kan antal deui kana taneuh atuh. Naik mobil sami antal kana taneuh, naik pesawat antal kana naon. Jo langsung pana pikiran teh, Gusti, ieu rek meledak kitu sing film-film. Atau rek buntung ieu pesawat teh atau ke urang ngalaman make naon teh pelampung tuluy ka handap, aya di handap teh naon kitu ieu teh? Laut atau wah terus Bapak Ibu pasrah hasbunallah wa ni'mal wakil la ilaha illallah luar biasa. Pada saat orang kemudian terdesak seperti itu Bapak Ibu tidak ada pilihan yang lain kecuali pasrah ke Allah Subhanahu wa taala. Mawi urang cobian evaluasi umur yang Allah berikan pada kita selama ini diisi naon ku urang teh. Man tala umuruhu wa hasuna amaluhu atau wasa'a amaluhu diisi dengan kebaikan atau diisi dengan keburukan. Oleh karena itu, tentukan pilihan Anda mulai dari sekarang. Rek milih anu mana? Nah, termasuk persoalan yang muncul pada hari ini, punten Bapak Ibu, orang kemudian lebih memperhatikan terkait dengan fisik-fisik mereka. Terkait dengan fisik mereka, padahal ada yang lebih perlu kita perhatikan. Itu psikis kita Bapak Ibu. Mental kita, psikologi kita. Coba kamari viral berita ada.
Ada seorang laki-laki membunuh seorang perempuan tas di koperan. Kira-kira cek Bapak Ibu, jalan minum itu sehat ente? Apal di mana sehat itu sehatnya? Pak, di Padalarang di Bandung Barat, Pak, sim kuring keur dicukur hari tadi nuju Ramadan. Aya nu ngantosan supir ambulan ngobrol Bapak Ibu, di Bandung Barat ada sebuah kejadian. Ada seseorang yang kemudian dibunuh oleh pekerjanya, kemudian dicor Bapak Ibu. Baru ketemu beberapa hari kemudian. Hari ini Bapak Ibu, mental kita sedang tidak baik-baik saja. Padahal mengukur ikan bagian dari ikhtiar kita mengisi umur yang Allah berikan pada kita itu mau diisi apa? Tek diisi kehadian, tak gorengan. Kalau kemudian diisi keburukan, maka jangan-jangan ada persoalan di jiwa kita Bapak Ibu. Dan bisa jadi fisik nama sehat fisik nama, tapi kemudian mentalnya tidak sehat, tidak baik-baik saja. Dan mereka di koperan Bapak Ibu. Mun Bapak Ibu menak nu kitu dikumahakeun. Pak, menak jalmi nu kitu dikumahakeun Bapak Ibu. Hah? Ditewak, terus dikumahakeun. Bapak Ibu, hari ini persoalannya berat luar biasa. Kalau orang kemudian tidak siap menghadapi ujian hidup dan tidak siap mengisi dengan kebaikan-kebaikan, maka ujung-ujungnya banyak masalah yang dihadapi dan dia tidak sanggup menyelesaikan masalah-masalah itu. Sim kuring orang survei ayeuna. Bapak Ibu, di masjid ieu mending keneh milih sehat fisik atau sehat mental? Milih Bapak Ibu. Nu hajat teh geus mere pilihan. Daging hayam, daging sapi, aya lauk. Teh milih eta teh. Bisi teu beuki daging, aya lauk, teu beuki lauk, aya hayam, milih. Ari urang mah teu boga pilihan pisan cek nu hajat teh. Sak Bapak Ibu, milih mana? Sehat fisik, sehat mental? Cung, nu milih sehat mental. 1, 2, 3, 4, 5. Entah nurutan jol ngaracung nambahanana. Sesana sehat fisik, sehat mental. Dua nana. Ulang ukur deh nuka 2. Ini ayah nyeri tuur. Ayah nyeri tuur. Cung. Nu sok nyeri cangkeng ayah. Nu riut wae. Garering geningan. Fisik kita bisa jadi tidak baik-baik saja. Tapi nah Bapak Ibu ka dieu ayeuna. Karena mental kita masih baik-baik saja Bapak Ibu. Kira-kira nu sumping ka dieu sadayana teu baruga hutang? Atau balikin pertanyaanna. Nu hadir ayeuna aya nu boga hutang? Cung. Bapak Ibu, kejujuran itu menjadi bukti mental kita baik-baik saja. Jujur itu menunjukkan mental kita sehat. Cung, nu boga hutang. Geus kitu gue nggak kalah ngaracung. Iya. Kenapa kemudian orang yang tadi berani membunuh, dia nggak jujur dengan dirinya. Dia nggak jujur dengan keadaan yang menimpa dirinya. Dia tidak siap menerima itu Bapak Ibu. Jadi sebetulnya banyak orang yang hari ini lebih fokus ke fisik-fisik mereka, tapi lupa dengan mental-mental mereka. Bapak Ibu, saur WHO, uningan WHO. WHO. Organisasi non? WHO teh organisasi kesehatan dunia. Menyebutkan Bapak Ibu, dari antara 5 orang, maka 1 orang terindikasi hari ini Bapak Ibu, terindikasi dalam keadaan mentalnya tidak sehat. Tina 5 orang hiji teu sehat mental. Jadi bun ayeuna aya nu sumping 100 orang, berarti sabaraha? Ada 20 orang yang tidak sehat mentalnya. Kalau yang berkumpul jumlahnya 500 orang, maka yang tidak sehat mentalnya
100 orang cung nuru masa teu sehat mental kan alimnya, tapi jangan-jangan kita selama ini tidak sehat mental Bapak Ibu. Naon buktosna? Satu, orang yang sehat mental itu saur WHO Bapak Ibu, kita akan bahas WHO dulu. Kata WHO, yang paling pertama yang menjadi indikasi orang sehat mental itu ketika dia punya kesadaran. Dia sadar betul siapa dirinya. Dia sadar betul apa yang harus dia lakukan dan dia sadar betul apa tujuan hidupnya. Di Islam, ketika orang tidak sadar seperti ini, hilang keimanannya. Jalminu tadi, kenapa kita bilang dia tidak sehat mental? Dia tidak sadar siapa dirinya. Bapak Ibu, sumping ka dieu, nah bet di daster, di kaos sangsang. Karena sadar. Ibu sadar, sah salaki ibu? Sadar tuh? Lamun ayah hiji lalaki kasep tuluy ceurik beunghar disamperkeun moal ku ibu. Nah, pas salaki ibu eta teh. Tuh geus sadar deui, amun bakal disamperkeun ku ibu teh. Tapi kalau kemudian dia tampan, dia kaya tapi bukan suami ibu, mah moal disamperkeun ku ibu oge. Karena aku sadar siapa suami aku, cek ibu teh. Indikasi yang pertama, orang yang sehat mental itu sadar. Tapi kenyataan yang ada sering kita tidak menyadarinya. Nah, contohnya engke dibahas. Nu kadua Bapak Ibu. Ciri orang yang sehat mental itu kenal. Dia kenal siapa dirinya, dia kenal siapa lingkungannya, dan dia kenal apa yang harus dia lakukan. Contoh Bapak Ibu, simkuring sadar betul siapa saya. Saya kenal betul siapa diri saya. Upami simkuring kedah ka Ciawi, angge ojek di dieu. Aya 2 motor, Mio sareng Nmax. Kira-kira naik anu mana? Jawab besok. Mio Nmax. Nah, bet Nmax. Jawabannya nih lemas pisan, langkung sae. Saya naon apa? Saya jang awak ustad. Saya sadar Bapak Ibu, dengan tubuh yang seperti ini punten, saya nggak mungkin memaksakan naik motor yang kecil, harus yang besar, karena saya sadar. Kira-kira lamun naik motor leutik, kumaha katingalina? Pan dibayangkeun Bapak Ibu. Saya sadar betul ukuran tubuh saya seperti ini. Kira-kira lamun simkuring ayeuna ka dieu ngangge ukuran acuk ukuran M. Kira-kira kumaha katingalina Bapak Ibu? Tuh, seksi atau geuleuh nih. Siga leupeut, siga bacang. Saya sadar betul. Kalau kemudian sadar, dia sehat mental. Dan yang ketiga Bapak Ibu, orang yang sehat mental itu ketika dia punya kendali. Kadang-kadang Bapak Ibu, mental kita tidak baik-baik saja karena kita sering ikut mengendalikan sesuatu yang di luar kendali diri kita. Kamari nuju macet ke lebaran, aya nu ngalaman ngamacetan teu? Macet di jalan bade mudik, aya nu ngalaman? Rek kumaha? Ya jorowokan? Abrug-abrugan? Dikumahakeun atuh? Hah? Dinikmati. Kenapa dinikmati? Sebab mudik. Oleh sebab mudik. Karena macet itu di luar kendali diri kita. Bukan kita yang mengendalikannya. Lamun kita ikut mengendalikan semakin capek Bapak Ibu. Sak Bapak Ibu ayeuna ngilu ngatur batur, da beki capek. Tapi ternyata kita sering ikut mengendalikan orang lain. Sak ibu-ibu ayeuna lamun nuju pangaosan siga kieu, sumping ka dia ibu-ibu angge high heel. Selop nu jangkung. Kira-kira rek komentaran moal. Rek ngomongkeun moal. Henteu ngomongkeun ngan ngasri towel. Jol nyerengeh duanana teh. Ning sirikeun saha? Memangna ibu-ibu eta ada di bawah kendali ibu? Tidak. Pakai pakaiannya siapa yang mengendalikan? Dirinya. Pandi urang mah sok kitu Bu, sok ngiluriweuh. Ngiluriweuh nguruskeun batur. Naik ka pelaminan, kelinda ondangan, salam ka panganten, turun na pelaminan, jol silih harewas asa cameroknya pangantena.
Make riweuh-riweuh teuing atuh. Nu dangdan itu, nu mayat tukang make upna itu, nu riweuhna saha? Ta eta teh kita ikut mengendalikan apa yang seharusnya tidak kita kendalikan. Cing cirining kita tidak sehat. Tuh kan gitu. Capek tuh kira-kira ibu-ibu mun kitu hirup. Capek. Nah kira-kira dalam Islam dibahas pisan Bapak Ibu. Dibahas pisan na Islam. WHO di tahun 2012 menyebutkan 5 ketika berkumpul 5 orang maka 1 terindikasi tidak sehat mental. Di Islam 14 abad yang lalu sudah dibahas Bapak Ibu. Bahwa ternyata 1, alamiahnya manusia dia pasti akan bertemu dengan masalah. Tidak ada manusia yang tidak pernah punya masalah. Kalau ada manusia yang mengaku aku mah tidak punya masalah, maka masalah untuk dirinya. Kenapa sampai tidak punya masalah? Sepakat? Tanya orang jujur deh. Kan sadar ya tadi teh, kenal, punya kendali. Cung, siapa yang punya masalah dalam hidup? Angkat tangannya yang tinggi. Entong ningali batur nggak ada cung tuh. Kan sadar Bapak Ibu, kita teh manusia. Punya masalah, punya problem, punya konflik, punya persoalan. Tong bujeng di rumah tangga, Bapak Ibu calik di tempat ieu. Aya masalah. Naon masalahna? Tuh tingali. Da geus katingali itu Bapak Ibu. Sim kuring dina ieu kasempatan tiasa ninggal saha di antawis Bapak Ibu nu nuju stres. Tiasa katinggal tina cara calikna. Serius. Saya bisa melihat Bapak Ibu yang stres hari ini terlihat dari cara duduknya. Yang pertama, orang yang stres hari ini, orang yang duduknya nyarande. Serius? Nah, apa stres kunaon? Dia punya masalah, tapi dia sadar. Nah, iya tenang Bapak Ibu. Dia sadar, aku teh punya masalah dengan kaki aku, dengan punggung aku, maka pas abus ka masjid neangan penyarandean. 1, dia stres, tapi dia sadar betul, akhirnya mentalnya sehat. Alhamdulillah. Kira-kira nu teu nyarande stres tuh? Stres teu kabagian nyarande. Bapak Ibu, tidak ada manusia yang tidak punya masalah tuh. Termasuk kita sering salah mengartikan di orang mah ketika orang disebut stres teh pun tenu gelo. Padahal stres itu hal yang alamiah yang terjadi di setiap orang. Stres itu ketika dia mendapatkan satu keadaan yang dia tidak suka dan itu jadi beban untuk dirinya. Ketika dia punya beban, sesuatu yang dia tidak suka, maka muncul stres. Numawi, aya tingkat stres yang rendah, ada yang tinggi. Ibu-ibu, kamu menuju Ramadan, pas sahur, pernah stres tuh? Stresnya naon ibu-ibu? Upami ibu-ibu gugah kasiangan, stres tuh? Pernah ngalaman? Gugah jam 4 saparapat, berarti 15 menit menjelang adzan subuh. Kira-kira ibu rek hudang atau rek sare deui? Karena ada Bapak Ibu orang-orang yang ketika dia punya masalah, madinya akan baik haroream. Ada yang begitu. Ada orang-orang yang stres, kemudian dia diam saja. Ada orang-orang yang stres, kemudian dia tampil, dia bergerak. Orang-orang yang stres, kemudian dia diam, namanya distres. Enak kertasnya. Stres, dia diam, namanya distres. Dia stres, kemudian dia tampil dan bergerak, namanya baca. Apa bacanya? Cik Bapak Ibu, maca nu ieu stres tuh. Bapak Ibu, orang yang stres kemudian dia diam namanya distres. Orang yang stres kemudian dia tampil namanya dibacana yo stres. Oh,
yo stres dibacana teh. Kira-kira maca nu ieu wae beban teh jang ibu-ibu. Stres teu? Tah eta contohna. Tidak ada orang yang kemudian tidak pernah stres, Bapak Ibu. Jadi pami nyebatkeun adi mah alhamdulillah sapanjang hidup teu boga masalah. Berarti masalah untuk dirinya. Kira-kira Bapak Ibu, Rasulullah tidak pernah stres. Stres pisan Bapak Ibu Rasul. Tapi beliau bergerak mencari solusi, ningali orang-orang kafir Quraisy yak itu, bergerak Rasul teh apaan? Bertahan ke gua Hiro, mencari ilham dari Allah Subhanahu wa taala, ngobrol sama Allah Subhanahu wa taala, kudu dikumahakeun ya Allah. Dia bergerak. Tapi ketika ada orang yang stres dan dia tidak tampil, dia diam saja, maka dia akan distres. Lami kalamian disebutnya depres. Orangnya disebut depresi. Gitu ta Bapak Ibu. Istilahnya teh bukan frustasi, depresi ketika kemudian melemah. Tidak punya kekuatan. Orang taros Bapak Ibu sadayana. Pernah stres Bapak Ibu? Pernah stres? Tuh, osok. Berarti jalmi sebab lamun teu stres mah lain jelema eta. Karena alamiahnya dia stres manusia itu. Nah, ketika dia punya masalah apa yang dia lakukan? Rasul ngajelaskeun Bapak Ibu. Ternyata ciri yang paling mendasar orang disebut sehat mental itu sampai Rasulullah mentakjubinya. Mentakjub itu kaget luar biasa, ajaban kata Rasul luar biasa. Li amril mu'mini untuk urusan orang-orang yang beriman, walaisa dzaka li ahadin illa lil mu'mini, dan hal ini tidak akan terjadi kecuali pada orang-orang yang beriman saja. Kata Rasulullah yang pertama, in asobathu sarra'u syakaro. Bukti orang sehat mental itu ketika dia mendapatkan hal yang dia sukai, dia bersyukur. Dan sebaliknya, wa in asobatu darra'u sabaro, ketika dia mendapatkan hal yang dia tidak sukai, dia bersabar. Fakana khairan lahu, dan sabar itu baik untuk dirinya. Bapak Ibu, kenapa Rasul menyebutkan dua keadaan ini? Karena alamiahnya hidup kita akan Allah putarkan. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Perasaan kita Bapak Ibu jangan ditolak, harus diterima. Kalau Bapak Ibu kemudian menolak perasaan Bapak Ibu, maka menunjukkan tidak sadar, tidak kenal dengan diri Bapak Ibu sekalian. Contoh, upami ibu takziah kandungan tunkeun. Dia ditinggalkan wafat oleh suaminya. Pasumping takziah, kira-kira nu kabayang ku ibu eta ibuna keur kumaha? Nangis naon deui? Sedih, normal? Normal. Pasumping kadinya cek anu dikantunkeun teh doakeun nya pun lancek cing abu surga jeung doakeun oge abdi cing gancang-gancang boga deui. Nah beseuri saudara Bapak Ibu, lamun ucapan siga kitu sehat mental teh Bapak Ibu. Urang balikeun ayeuna bapak nu dikantunkeun maut ku ibu. Cek bapak teh doakeunnya pun bojo cing ditampi ka solehanana, doakeun oge abdi cing aya jodohna deui. Sehat mentalna? Nah, yang tadi mantu lima sehat. Dari istri mah ya masa idahan Bapak Ibunya, pamageun mah sah tidak Bapak Ibu? Ketika ada seorang suami ditinggal wafat oleh istrinya dan besoknya kemudian menikah lagi. Sah? Sah? Sah Pak, aman. Data yang masa idah mamaget mah tuh. Ya, ngan merencek urufina kabiasaanana maknya teh teuing kakara kami dikuburkeun. Ayeuna geus akan nikah di curiga moal ibu-ibu. Teu menang suudon ari hirup apa. Geus jodohna we eta mah kitu. Jeung curiga sagala rupa. Diputarkan Bapak Ibu, kehidupan kita itu tidak pernah bahagia selama-lamanya. Lamun ayahnya bakeun jalmi abdi masa panjang hirup bahagia, maka satu Bapak Ibu, dia sudah denial, sudah menolak dengan perasaannya. Hidup mah bakal diputarkeun ku Allah, moal bunga tuluy-tuluyan, moal asli tuluy-tuluyan. Cok ibu-ibu ayeuna,
janjian jeung bapak bade ka uleman. Ibu geus dangdan geus rapi. Pas keluar di kamar, bapak sare na kursi. Perasaan ibu kumaha? Bu. Kumaha perasaan ibu? Jengkel. Nah, jengkel kunaon? Urang geus siap bapak sare keneh disampeurkeun ku ibu teh bapak teh katingali ngacai deui. Kira-kira geuleuh teh ayeuna? Kasalaki ibu. Tina jengkel jadi geuleuh. Cek ibu teh, "Pak, gancan gugah. Pada ka undangan teh ya." Bapaknya jawab, "Oh, poho deui mah." Kajamban ibak diacuk rapi, digolep kasep. Kira-kira ibu ningali bapak itu bahagia teh? Cikeneh kesel ka bapak teh nya. Ayeuna, "Pak, meuni kasep kitu leuwih ngora 3 tahun bapak." Bahagia tuh, Bu? Bahagia. Ibu nyarios ka bapak, "Pak, kedapnya mamah rek meunarkeun tiung asa nyengsol." Kakak lagi rek abus ka kamar, bapak nyarios kieu, "Mah, tong lilat teuing gancangan." Perasaan ibu kumaha? Nah, hampet kesel. Cek ibu teh tadi ge sarua, bapak ge tungguan lila sakali ewang atuh ceun. Ibu ka kamar, dangdos tiung dirapihkeun. Cek bapak teh di luar, "Gancangan, tong lilat teuing." Ibu teh lompat keluar. Ti seureuleu. Labu dihareupeun bapak. Dipupuas ku bapak. Kumaha perasaan ibu ayeuna? Kumaha, Bu? Ambek. Geus ambek diteke ku ibu ku bapak teh. Cing bener aya leumpang teh matakan ceun. Ari pas diteke aya nu ngepluk ka dieu. Pas ditingali buleud aya tulisan 15 gram. Kumaha perasaan ayeuna? Kumaha ayeuna perasaanna? Bunga rambut bunga kunaon? Pak, serius? Serius mah. 15 gram? Nya, asli? Asli. Serius Pak ya? Serius. Serius pangjualkeun ku mamah. Kumaha perasaan ibu ayeuna? Tuh tinggal ibu diputerkeun ku Allah teh. Tidak bisa setiap orang kemudian menikmati hidup tenang terus titiasa, Bu. Ada masalah, ada kebahagiaan, ada kesedihan, itu alamiah. Dan perasaan kita harus menyiapkan diri menerima itu. Tidak boleh ditolak. Mun ibu sedih, bejakeun ka sedihna. Dong kieu urang meningkat ke stres hirup teh. Sedih wae rumah tangga, rek diteleg ge ku abdi mah cenah. Ibu lamun tuluy ditelegan eueuh cai kumaha? Kabuhulan ibu teh. Kalau ibu punya masalah, ibu tidak suka sampaikan ke bapak. Pak, ari mah teresep dengan bapak siga kitu teh. Bejakeun saayana. Ketika ibu bahagia sampaikan. Ibu kesal nepikeun ku ibu. Ibu ambek bejakeun ku ibu. Tong diteleg wae. Semakin lama ibu menyimpan perasaan tidak suka ke bapak, satu saat nanti akan membludak bapak ibu. Seperti gumpalan es. Semakin besar, semakin berbahaya. Mun ibu buka ke bunga, bejakeun ka bapak bunga. Pak, hatur nuhun. Tos dipasihan artos ayeuna jang lebaran 50 juta. Nuhun. Jolus aminkeun Pak siga tah dibere sakitu meureun nya ieu teh. Jolus we. Makanya Rasul nyebakeun kitu Bapak Ibu. Ajaban li amril mukmini, luar biasa kata Rasul teh. Ketika seorang mukmin menyiapkan diri menerima apapun yang Allah berikan kepadanya. Bapak Ibu, hidup itu bukan pilihan. Kita sering bilang hidup itu pilihan, bukan. Hidup itu menerima pilihan yang Allah pilihkan untuk kita. Sebab ketika kita menerima pilihan yang Allah pilihkan untuk kita, kita akan menyiapkan dua kondisi yang itu. Ketika pilihan yang Allah pilih untuk kita, kita sukai, syukur. Ketika pilihan yang Allah pilih untuk kita tidak kita sukai, sabar. Dan itu menjadi ciri orang sehat mental. Dupi caroge ibu dipilih ku saha eta? Ku ibu. Ku Allah henteu? Ku Allah. Disyukuri. Disabari. Tuh gitu. Betul Bapak Ibu. Jangan pernah bilang aku bersyukur saja, karena syukur dan sabar seperti dua sisi mata uang yang tidak bisa dipisahkan. Ibu-ibu, kamay nuju sahur. Aya nu ngalaman sahur jeung endog tuluy?
pan aya bu hiji kulawarga alhamdulillah jeung endog abdi macana. Hiji poe ka hiji endog dadar, 2 endog ceplok, 3 endog kulub, 4 mie jeung endog, 5 pada saat sahur dengan telur disyukuri tidak? Sabar tidak? Sabar atas apa? Sabar. Depi ibu bersyukur punya suami seperti bapak? Teras-terasan bersyukurnya? Tuh kadang-kadang. Berarti ayah sabarna. Ya gitu bapak ibu. Hidup itu tidak bisa syukur teras-terasan. Kena ayah sabarna. Ketika apa yang kita sukai itu ada kita syukuri, yang tidak ada kita sabari. Alhamdulillah ya Allah, geus poe ka 10 manggih sahur jeung endog tuluy. Alhamdulillah ya Allah, aku bersyukur sekaligus aku bersabar sacan manggih daging hayam. Kan gitu. Bapak Ibu bersyukur hari ini punya rumah. Sabar ukuran anak. Jujur sok sabaraha atuh. Misalnya 10 kali 10 meter, cekap. Aku bersyukur ya Allah punya rumah ukuran 10 kali 10 sekaligus aku bersabar karena belum punya rumah ukuran 2 kali 2 kilometer. Nah maka wah sagala. Kira-kira lamun ibu di pasian bumi ukuran 2 kali 2 kilometer kersa. Nah halim. Da teu kapikiran ku urang mah teu boga duitna. Jangan boga duit, kabayang ke kapikiran Bapak Ibu. Da urang bakal bingung mikiran anak, teu boga duitna oge. Maka syukur dan sabar tidak bisa dipisahkan, dua-duanya harus ada. Bapak Ibu bersyukur hadir ini hadir bersabar. Atas hal apa bersabarnya? Sok, kenapa jelas? Aku bersyukur ya Allah bisa hadir pagi hari ini ke kajian ilmu. Tapi aku bersabar ya Allah. Calikna kedah sabar. Ngupingkeunana kedah sabar. Eueuh tuangeunana kedah sabar. Ningali si ustad ya Allah nyuruput caim dekat ku ngeuna bisa. Kedah sabari. Maka dua hal ini tidak bisa dipisahkan. Maka Bapak Ibu, apa yang disebut dengan syukur itu? Imam Raghib Al-Asfahani nyebatkan Bapak Ibu, asyukru tasawwuru ni'mah wa idharuha. Syukur itu mengingat nikmat dan menampakkannya, ditembongkeun. Numawi Saur Raghib Al-Asfahani sebatkeun bahwa syukur itu seperti hanya seekor binatang yang makan rumput yang banyak, kemudian hasil dari makan rumput yang banyak itu akan nampak jelas dari apanya? Dari badannya. Lamun aya domba loba dahar jukutna jadi kumaha awakna? Jadi gendut. Jadi anu syukur teh anu gendut. Serius ieu teh. Upami numutkeun bahasa sabab katingali. Nu di daharna aya, nu di tuangna aya, nu di leuteutna aya. Justru nu laleutik ieu teh dikamanakeun dahareunana. Kalau menurut bahasa. Tapi menurut syariat Bapak Ibu, syukur itu tidak sekedar menampakkan saja, tapi kemudian satu minimal meyakinkan bahwa kenikmatan itu ada yang mengantarkannya pada kita. Tisah nikmatnya Bapak Ibu Allah. Maka orang yang bersyukur dan sehat mental itu minimal akan mengucapkan kalimat alhamdulillah. Kalimat itu Bapak Ibu mun urang dicobian ditelusuri, tidak ada kalimat kebahagiaan, kebersyukuran atas nikmat yang Allah berikan pada kita kecuali pasti akan diucapkan kalimat hamdalah. Gugah bobo. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Bersyukur? Kenapa bersyukur? Dihidupkan lagi. Kenyataannya sok poho. Osok. Rengset tuang, bersyukur? Naon doana? Alhamdulillahilladzi at'amana. Rengse miceun, bersyukur? Naon doana?
Alhamdulillahilladzi adhaba 'anil adza wa 'afani. Punten Bapak Ibu, setelah hubungan suami istri bersyukur. Oh sok maca alhamdulillah. Jolo sakapung eta. Berarti loba nama? Dan kalimat hamdalah ini butuh diekspresikan, butuh disampaikan. Kepada siapa? Satu, kepada yang mengantarkan kenikmatan itu dan kepada sumber kenikmatannya. Ya Allah, hatur nuhun. Aku sudah mendapatkan kenikmatan makan pada hari ini. Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Sampaikan syukur ini pada ibu yang telah memasaknya. Mah, hatur nuhun, tos pang masakeun bapak. Bapak Ibu, rasa kebersyukuran itu akan semakin kuat ketika kita betul-betul menikmati kebahagiaannya, menikmati rasa nikmatnya. Kalau kemudian sudah bingung, sudah tidak tahu nikmatna belah mana, maka akan hilang rasa kebersyukurannya. Ucapkan hamdalah sama Allah dan sama yang mengantarkannya. Numawi Pak punten, para bapak upami hoyong langgeng kanikmatan hubungan suami istri, minimal ucapkan hamdalah ke Allah. Ya Allah hatur nuhun, dipasihan kanikmatan wengi ayeuna. Sampaikan ke istri, mah hatur nuhun. Arera usah semuanya nih nganuhunkeun sagara Pak punten Bapak Ibu. Kenapa berterima kasih? Ada kenikmatan. Mah hatur nuhun tos nyampurnakeun Bapak wengi ayeuna. Kira-kira ibu dikitukeun kumaha rasana? Kumaha? Senang. Waler ku ibu, sami-sami Pak. Era cenah. Nah make era sagala tuh. Panjang salaki pamajikan sorangan anjing batur. Lamun era keneh ada di pengparkeun saeutik atuh bahasana. Mah tilimi kicih. Jawab ku ibu, cimi-cimi. Kabayang Bapak Ibu aki-aki kikituan. Nin, tilimi kicih. Aki, cimi-cimi. Bapak Ibu penting itu tuh Bapak Ibu. Sebagai bukti kita bersyukur. Karena kalau kita bersyukur, kita akan menikmati kenikmatan itu. Simpen betul maras Pak. Bapak bersyukur tidak punya istri hari ini? Bersyukur? Atas hal apa? Kena puguh Pak. Sim goreng Pak. Saya mensyukuri air ini atas apa? Atas kehangatan ketenggorokan saya. Haneut karena tikoro, haneut karena patuangan. Cobian, bismillah. Ya Allah. Gusti hatur nuhun pisan. Ieu cai haneut karena tikoro aya jahean, amis aya gula beureman. Mantap. Alhamdulillah. Saya bersyukur karena saya merasakan kenikmatannya. Para bapak bersyukur tidak punya istri hari ini. Atas hal apa? Sok seueur naon wae kena sebatkeun seueur teh. Masihan tuang ngarencangan. Ibu bersyukur punya suami hari ini? Atas hal apa? Jol ibu teh naonnya cenah. Lamun naonnya maka hilang kebersyukurannya. Saya ditanya Bu, Ari Ustadz bersyukur tidak punya istri hari ini? Bersyukur pisan. Atas hal apa? Saya jawab, kebersyukuran saya atas istri yang Allah berikan pada saya hari ini adalah ketika saya pulang ke rumah, dia langsung menawarkan pada saya, bah, bayar pencetan. Nah, cat. Jisim kuring sok pang mencetankeun. Naon bah? Ieu cangkeng. Cepun bojo, belah mana cangkengna? Bapak entong seuri biasa. Pananya pun bojo teh belah mana cangkengna? Nu mana we sok lah. Pokona mah nu ieu we ti tukang we nu buleud cak nu mana we. Da hese tu belah mana cangkengna cenah. Pang mencetankeun. Tong poho pang empok-empokkeun. Saya mensyukuri itu Bapak Ibu. Cek sim kuring cekap mah
naon ieu ayeuna pangracekeun suku. Sampean diracek. Pencetan. Beres gitu Pak. Sim Kuring ayeuna mah sirah panggarawankeun. Ari ibu-ibu ne protes, da jeung pamajikan Sim Kuring eta kan bae. Jol ye aing mah jeung pun bojo eta mah lain jeung ibu atuh da. Geus beres masaka ieu ceuli pangorekankeun. Ya jeung pun bojo lain jeung ibu teu kudu riweuh ibu teh. Lamun miarang ibu tah menang riweuh dia mah jeung pun bojo ieu. Saya mendapatkan kenikmatan itu Bapak Ibu. Semakin kita mendapatkan kenikmatan itu semakin bersyukur. Kenapa bersyukurnya? Karawaskeun pisan Pak. Pas umroh kamari nyeri cangkeng, nyeri ulu mencetan. Gusti ingat ka pun bojo, ingat naonna? Tuh kan gitu. Aku bersyukur punya istri hari ini. Makanya ibu juga harus tahu kenikmatan apa yang bapak sampaikan ke ibu sampai ibu bilang aku bersyukur punya suami bapak hari ini. Kedah pilarian ku ibu teh agak semakin cinta, semakin nyaah. Kalau orang bersyukur bapak ibu bakal beda rasanya. Bapak bersyukur sama ibu nanti bakal beda rasanya. Wangi-wangi ibu melongkap bapak bersyukur punya suami. Ya Allah terima kasih engkau hadirkan seorang pemimpin yang adil, yang hebat, jaga dia ya Allah. Kuatkan pundaknya, kuatkan kakinya, kuatkan keyakinannya, dia imam bagi kami ya Allah. Aku mensyukuri itu. Kira-kira Bu, lamun ibu ngucapkan gitu ke Allah bari ningali bapak keur bobo kumaha rasana? Beuki nyaah beuki geuleuh? Beuki nyaah. Bapak sami kitu ka ibu enjingna. Melong ibu keur bobo. Ya Allah. Ieu teh irung atawa cabegen. Hamni kieu-kieu teuing ya Allah. Dah yang nu leuwih ti kieu atuh Gusti abdi teh. Sok amun kita bersyukur tidak? Tidak. Beuki nyaah beuki geuleuh? Beuki geuleuh. Maka cari kenikmatannya Bapak Ibu. Cari kenikmatannya sampai kemudian kita mensyukurinya. Bapak Ibu sumping ka dieu, bersyukur tidak? Atas hal apanya? Ya Allah, aku bersyukur pagi hari ini diberi sehat, dapat ilmu, silaturahmi dan lain-lain. Dicari kenikmatannya. Sampai pada akhirnya kita bilang sama Allah, Ashkuruka ya Rabb. Aku bersyukur kepada Engkau ya Allah atas nikmat yang Engkau berikan pada aku pagi hari ini. Tapi kadang-kadang Bapak Ibu, syukur itu menjadi hilang pada saat sudah ada pembandingnya. Kayak hati-hati. Bapak bersyukur punya istri hari ini? Alhamdulillah. Tapi ketika melihat perempuan yang lebih cantik lagi, bersyukur tidak? Bersyukur tidak? Jual bersabar. Ya Allah, nah bet nu kieu geuningan anu leuwih ti kieu. Tidak. Aku mensyukurinya ya Allah. Jangan sampai ketika Bapak melihat perempuan yang lebih cantik, tasbihnya leket Bapak teh. Subhanallah. Wala ilaha illallah. Wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar. Ieu meuni kelis-kelis teuing ki awewe. Gigireun istri Bapak. Dipelong Bapak. Innalillahi wa inna. Hilang Pak kebersyukurannya. Contoh Bapak Ibu, Sim Kuring kawitna 32 artos. Ku Pak Haji di Pasihan 100.000. Hatu lumayan Ustaz yang jajan 100.000. Saya bersyukur tidak? Bersyukur. Saat Sim Kuring nampi, tiba-tiba Pak Haji masihan kanu kasep ieu teh 200.000. Kira-kira perasaan Sim Kuring kumaha ayeuna? Kumaha? Semakin bersyukur atau semakin hilang syukurnya? Tah eta kan ada pembanding. Padahal punten Bapak Ibu, ketika Pak Haji masihan 200.000, uang saya berkurang tidak? Tidak. Asalnya saya punya tidak? Tidak. Karena ada pembanding, maka pada akhirnya syukur kita semakin hilang. Duh resepnya siga batur mah. Mun ka ondangan teh silih kaleng. Nah ari urang lempang teh pasewang-sewang we. Menteri cekan-cekan acan, ibu harus bersyukur berarti ibu mah sehat. Teu kudu dicekelan. Ari ibu-ibu
Karena ada pembanding, semakin hilang kebersyukuran kita. Ya. Nu itu mah dicekelan tuluy, eta mah bisi lapu, matakan cekelan. Atawa bisi pungkal pengkol, dicekelan ku salakina. Urang mah aman. Maka syukur itu sudah mulai hilang pada saat ada pembandingnya. Hati-hati dengan syukur ini karena akan mengantarkan kita sehat dan tidak sehat mental. Karena pekerjaan yang kita lakukan sudah terlampau otomatis, maka pada akhirnya syukurnya pun jadi hilang. Bapak Ibu, tadi sumping kadieu, sate acan kadieu di bumi, gosok gigi tidak? Disyukuri tidak? Serius. Karena terlampau otomatis gosok gigi, sampai akhirnya kita lupa ada hal yang kita wajib syukuri. Naon apa Ibu? Nu kada syukurkeun ku urang? Tah eta. Pas ngosok, alhamdulillah ya Allah aya keneh huntuna. Kita lupa Bapak Ibu. Kabayang Bapak Ibu pas ngosok awas teh jolo huntuna. Tak neangan ka mana? Ngosok awas, sih ka mana huntuna Jual di teangan keluar ti cai gogorokan, "Bapak, mama huntuan ka mana ieu?" Aya pas dina bantal muruluk kabehanana. Rek kumaha sok Bapak Ibu? Karena pekerjaan itu sering kita lakukan otomatis, akhirnya lupa kebersyukurannya. Ibu-ibu, nu masak endog, bersyukur tidak? Atas salah apanya? Karena terlampau otomatis kita lakukan, hilang syukurnya. Bepeskeun endog, prek, dibuka, bersyukur. Alhamdulillah ya Allah, endog geusina. Lain anak hayam, anak buaya, alhamdulillah. Nyiksikan bawang daun, dikocekeun jeno, alhamdulillah. Daekeun ngahiji ya Allah. Katel geus panas, diabuskeun kana katel, kumaha sorana? Seungit teu? Ya Allah, ni seungit kieu endog ya Allah. Nikmat kieu seungitna, geus kabayang sangwaneut ditamplokeun endog dadar, dipulukan bawang goreng, di sisina sate marangi, luar biasa. Ari Bapak, penog ngobrolkeun ge ieu teh endog. Tuhnya langsung terdistrak dengan satenya ya Pak ya. Karena ada pembandingnya. Maka terlampau otomatis pekerjaan kita, hilang kebersyukurannya. Bapak Ibu, tos calik teras cengkat ayeuna, cangkeul teu. Langsung cengkat teu. Kumaha heula teu? Api-api ngobrol, "Rek ka mana ayeuna?" Sarehat, padahal mah urang keungel pengencangkeng eta teh. Syukuri, alhamdulillah ya Allah, masih kena boga suku, boga cangkeng. Yang pertama Bapak Ibu, syukur. Maka itu mengindikasi kita sehat mental. Tinggal diukur ayeuna ku urang. Sehebat apa rasa kebersyukuran kita, maka sesehat itu mental kita. Yang kedua, pada saat kita sudah bersyukur, satu sisi Bapak Ibu, keadaan tidak seperti apa yang kita mau. Maka wa in asabatu darra'u sabara fakana khairan lahu. Kuatkan kesabaran, karena sabar itu sebagai bukti kita siap menerima apapun yang Allah pilihkan untuk kita. Hari sabar teh Bu, kanggo naon unggul? Kanggo kaayaan kumaha wungkul? Pandi urang mah sabar teh sakadar menang musibah, sabar. Kira-kira belajar butuh kesabaran. Ngurus budak butuh sabar. Yang hadapan salaki tarik butuh, ya butuh pisan. Yang hadapan kolot, Bapak Ibu, butuh pisan. Bapak Ibu yang hari ini masih punya orang tua, kuatkan kesabarannya menghadapi mereka. Nah, kunaon Bapak Ibu, tidak ada sabar yang paling sulit dilakukan kecuali satu, menghadapi orang terdekat. Yang kedua, terkhusus pada orang tua. Serba susah jeung sepuh. Dikieukeun sieun salah, dikitukeun sieun salah. Kita butuh kesabaran, tapi pada akhirnya Bapak Ibu, kesabaran kita akan kita rasakan hasilnya pada saat punten mereka sudah tidak ada. Geus teu aya we nembe kahiji, mungkin kita menyesal. Yang kedua, mungkin kita bersyukur.
Alhamdulillah ya Allah geus nguatkeun kasabaranana. Bapak Ibu nu masihkan geus sepuh cung aya kumaha rasanya ngadepan kolot. Jujur ya Bapak Ibu, kita akui butuh kesabaran yang kuat, butuh kesabaran yang ekstra. Tapi satu saat nanti kita akan merindukan mereka. Bapak Ibu, geus teu aya we namanya urang sadar. Ya Allah, nah betul tiba heula nguatkeun kasabaran yang ngadepan kolot teh, karena kita yakin ketika kita sabar menghadapi mereka ada surga yang sudah Allah janjikan. Aya surga Bapak Ibu. Da serba susah jeung kolot mah atuh. Simkuring dipain po gaduh eyang yuswa 85 tahunan keur ngabaraso. Cepun teh miteu ngajak dahayang mangge baso. Cek simkuring tos seep mah. Enjingna Bapak Ibu ditawisan, "Mak, hayang baso teh roreang mung." Dikumahakeun sakumaha Bapak Ibu. Ari kamari hayang, ayeuna mung dikumahakeun ku Ibu. Kan betul, butuh kesabaran, tapi baru terasa ketika sudah tidak ada. Ya Allah, ternyata betul surga kami itu orang tua kami. Geus teu aya we ceurik Bapak Ibu urang teh. Sebab tidak ada pintu kebaikan yang paling awal yang akan membukakan berkah kecuali dari orang tua kita. Nemawi teu heran pamiseur murang kali pas lebaran ceurik. Kakuburan kolotna ari keur hirupna teu sabar nya ngareupana apa asa drama Korea eta Bapak Ibu. Ari geus maot mama hampura mama geus eueuh kolotna oge. Ari keur aya keneh tidak menguatkan kesabarannya. Yang harapan budak kudu sabar. Nah, kudu sabar kunaon? Ya Allah, niki kieu ting budak saha ya Allah ieu teh. Ibu cing sadar eta teh budak ibu. Entong nanya budak saha Gusti niki kieu teh. Yang budak urang eta teh. Kalau kita bilang budak saha berarti kita tidak sehat mental. Tidak sadar eta teh budak saha. Aya indungna ari maneh siga saha. Mikir kieu teuing. Cek bapana rudet maneh masih indung maneh. Cek indungna rungsing sama bapak maneh. Bapak Ibu tidak sadar bahwa itu anak kita. Kesabaran butuh dikuatkan. Maka kunci kesabaran yang paling pertama adalah kita harus sadar. Sadar ya Bapak Ibu. Kita harus sadar bahwa semua yang terjadi itu adalah skenario Allah Bapak Ibu. Semakin kita ikut campur dengan skenario Allah, semakin capek kita teh. Numawi sarang skenario Allah entong ngilu campur. Ikut manut turut. Entang sok ngilu ngatur, Gusti cobanya mun kieu. Kemudian moal kitu. Lamun teu kitu mata kieu oge. Lamun teu kitu siga nama kudu bente kira-kira lamun hidup kieu kumaha kitu om teu kitu capek teu Bapak Ibu capek. Jangan ikut campur dengan skenario Allah Subhanahu wa taala. Lamun ikut campur riweuh tong boboraah sareng skenario Allah. Skenario sutradara sinetron nih Bapak Ibu sok ngilu campur dari riweuh atuh capek. Sim kuring Pak pernah laju sinetron, hayang nyobaan, kumaha nikmatna, capek nang luar biasa. Pun bojo keur titilep, kisim kuring nuju naon mah, ya keur titilep. Eta film naon? Sinetron. Rame teu, teuing teu apal. Sim kuring diuk ya Bu, gigireunana melong sim kuring TV teh. Oh, eta adina. Geus sila teh panggih jeung lanceukna. Oh, gitu. Hiji waktu Pak, lanceukna ka rumah sakit. Adina ke rumah sakit pan gampangnya tinggal panggil nu hiji malik kaca nu hiji malik kana resepsionis meja hiji malik eta adi mah hidinya cepun mojo ari abah naon heuh eta dilanceuk kita panggih lilila gitu tinggal malik kisim goreng cepun mojo antepkeun ke masuk tadarana atuh cenah sendiri wuhnya sinetron si simpuling teh kesal pisan
Bener Pak. Malik Pak, alhamdulillah. Lanceukna Malik, adina Malik ngan hanya kal adina mah Cingogo. Ya Allah ya Rabbi, tungkul di handap maneh aya eta. Pak, disaprak harita mung deui lagi sinetron capek Bapak Ibu. Nu ieu ka ditu, nu ieu ka dieu, rek panggih ieu teh. Nu ieu naik kursi roda, nu ieu leumpang. Alah ya Allah ya Rabbi, matakan pangripuh-ripuna nonton sinetron Indonesia Bapak Ibu. Capek lagi luar biasa. Simkuring Pak diajar ngatur skenario sinetronnya geus capek Pak. Kamu lamun ngilu ngatur skenario Allah Subhanahu wa taala. Allah nu ngaturna Bapak Ibu. Semakin kita sadar hidup kita diatur sama Allah Subhanahu wa taala, moal capek. Nah, moal capek ketika skenario Allah sesuai seperti apa yang aku mau, aku syukuri. Tapi ketika tidak seperti yang aku mau, aku sabari. Rek naon deui hirup Bapak Ibu. Maka semakin sehat mental kita. Bapak Ibu, ayeuna uwih ka bumi, tiba-tiba ayeuna masihan artos Bapak Ibu. Disyukuri? Disyukuri Bapak Ibu. Kamari Bapak Ibu jamaah umroh, aya anu ngobrol bajeng nangis dina beus teh. Ustaz, lima bingah pisan luar biasa, syukur pisan ka Allah teh. Bahwa dia berangkat ibadah umroh itu aya ngongkosan. Wasilahna ti sepuhna. Almarhum Ustaz Didi di Cibitung saudara. Jantan ayam muridna Ustaz Didi anu milarian putrana. Hoyong tepang sareng putra apa cenah. Bade naon? Bade ngongkosan kangge umroh. Dia tidak punya tabungan tapi diberangkatkan sama orang lain. Bapak Ibu, saya belajar satu, ternyata kesolehan orang tua itu akan mendatangkan berkah untuk anak-anaknya. Padahal Gustu aya sepuhna teh, tapi murang kalihna ngaraosan berkah tina soleh sepuhna. Beliau bilang, aku bersyukur ya Allah, gaduh bapak anu soleh, gaduh bapak anu bager, sok sanaos geus teu aya, tapi barokahna masih keneh ngaraosan. Ketika keadaan seperti apa yang aku mau, aku syukuri. Tapi pada saat keadaan tidak seperti yang aku mau, sabar. Kenapa sabar? Karena sadar ini skenario Allah Subhanahu wa taala. Jangan bilang why. Kenapa ya Allah? Why me? Kenapa aku yang mengalami ujian ini? Entang Bapak Ibu. Kalau kita nanya sama Allah why me, pasti Allah akan menjawab why not. Kenapa tidak? Kami yang punya skenario, kumaha kami? Semakin kita ikut ngatur, semakin capek. Yang kedua, ajak diri ini untuk mencari hikmahnya. Ya Allah, apa hikmahnya bagi aku hari ini? Ketika punya ujian seperti ini, di pasian murang kali, anu teu acan soleh, apa yang bisa aku ambil hikmah dan pelajarannya? Kedah kumaha Gusti ayeuna. Bapak Ibu biasana rekes ngadua teh keur loba duit, loba hutang. Loba hutang keur cager keur gering. Jadi sangkan husuk kudu kumaha? Bisa jadi wasilah doa kita husu karena sakit. Bisa jadi wasilah doa kita husu karena loba hutang. Makanya ya Allah, aku punya hutang banyak hari ini. Apa hikmahnya bagi aku ya Allah? Geningan ya Allahnya. Di pasian hutang teh be rekes ka anjeun ngaduana, be anteng ngaduana. Ambil hikmahnya, ambil pelajarannya. Gusti niki kieu ting salaki abdi kudu kumahakeun Gusti. Hikmahnya apa? Cari hikmahnya sampai didapatkan dan akhirnya kita kemudian menikmati kesabaran itu. Yang ketiga, bangun relasi hubungan. Bapak Ibu, sabar itu butuh pendukung, tidak bisa sendirian. Harus ada orang-orang yang mensupport kita. Yang keempat, arahkan melakukan hal yang bermanfaat dan produktif untuk kemudian menguatkan sabar kita. Bapak Ibu kamari lebaran teu mudik, ambek ibu tak bapak teh, Pak minta mudik atau Pak teu boga duitnya. Wayahna mah teu boga duit ayeuna mah. Kira-kira ibu rek kumaha teu mudik harita? Rek nyirekam di kamar. Kino nyirekam? Nyirekam teh naon? Ngerem. Tak mau kemana-mana di kamar cicing ambak ke bapak cina. Kira-kira sana rugi. Lamun tema ibu tuh bisa mudik, cari pekerjaan apa yang bermanfaat.
misalnya ngepel kenteng, misalnya teh nyapuan jalan, nyaon we atuh. Keur mamudi kente cicing unggul kan capek. Dan terakhir Bapak Ibu, cari solusinya, resolusi. Ini sudah diikhtiarkan, geus diusahakeun, can berhasil keneh wae. Bilarian deui cara nu sanesna. Ari urang sok aya paribasa, sudah habis kesabaranku. Padahal sabar mah unlimited Bapak Ibu, tidak ada batasnya. Sabar itu baru akan berhenti pada saat mati Bapak Ibu. Entong apa teh geus capek narekan kumadinya kan tidak Bapak Ibu. Coba cek Nabi Nuh alaihissalam. Bagaimana beliau menguatkan kesabarannya menghadapi anaknya. Nepikeun ka iraha. Sampai anaknya mati Bapak Ibu. Nepikeun ka pas eta budak narek dikelebuk. Ingat dikelebuk? Dikelebuk teh pan nya dikelebuk. Digeruan ke bapakna, "Ya bunaya irkam mana ka dieu nuturkeun jeung bapak." Kata anaknya, "Moal Pak, salamet ujang we." Sampai di ujung kehidupan anak itu, Nabi Nuh alaihissalam tetap mengikhtiarkan kesolehan untuk anaknya dan menguatkan kesabarannya. Ari udang aya paribasa, geus capek kumadinya we. Padahal sabar itu tidak ada batasnya. Bapak Ibu, yang terakhir di Al-Baqarah di antara ayat-ayat saum Allah meninggalkan syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Ditungtung ayatna wala'allakum tashkurun. Ternyata Bapak Ibu, hasil dari ibadah Ramadan itu mengantarkan kita harus lebih bersyukur, harus lebih sehat mental. Upami ayeuna di pasian Ramadan tapi mental kita semakin sakit, berarti gagal Ramadan. Tapi sebaliknya, pasca Ramadan semakin sehat mental kita, maka insya Allah Ramadan kita mudah-mudahan ada harapan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Taqabbalallahu minna wa minkum. Hatur nuhun Bapak Ibu, 7:30 hapunten kasuhun. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan katsirah pada Ustaz Irfan yang telah menyampaikan materinya untuk kita semua. Mudah-mudahan tentunya kita dapat mengambil hikmah dan pelajaran dari materi pada pagi hari ini, dan tentunya menambah motivasi kita agar menjadi pribadi-pribadi yang lebih syukur dan lebih bersabar di kemudian hari. Ikhwatul iman rahimakumullah, alhamdulillah kajian Ahad pada pagi hari ini telah selesai. Namun sebelum kajian ini ditutup, informasi untuk kajian berikutnya, untuk kajian Islam Kamis atau Kismis, kita masuk di pekan kedua. Seperti biasa, bahasan tahsin dan tafsir bersama Ustadz Ahmad Suara. Dan untuk kajian Ahad pekan depan, tepatnya tanggal 12 Mei, insya Allah yang akan mengisi kajian adalah Al-Ustadz Hudan Musafuddin dari Garut. Mudah-mudahan kita semua diberikan kekuatan, diberi kesehatan, dilancarkan segala urusannya, dan tentunya dipermudahkan oleh Allah untuk tetap dalam jalan ketaatan. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.